Datang Wangian. Petingan disebut sahabat. Disitangtukan ku Gusti Allah ke ibadah na manusia umat dan junjunan. Tapi kan digerok kami ku Gusti Allah. Jibril. Alaihissalam. Tehang kakasih aing undang dan kakasih aing. Tuntun ku anjun. Sabab ia petingan. Bulan Saban. Pertengahan anak. Ayah tugas. Ti aing cek Gusti Allah diangkat tuntun kekasih aing Jibril. Bawa ku anjeun. Di mana disediakeun ana tempatna tah di dinya di tempat genana ku kami di bere tempatna kanyahona ka anjeun Jibril. Salam. Di mana waktuna tengah peuting. Waktuna jempling. Waktuna sepi. Naon kahayang kekasih aing dina petingan ayeuna geus datang takdir ieu bulan-bulan na kekasih aing dina pertengahan peuting menta sok aing pasti bakal dituruh ku aing cenah Allah. Rakami. Tonton jangan lupa dukung dakwah kami dengan di like, share dan subscribe. Terima kasih. Semoga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bingung kami mikiran kehidupan manusia. Tak bingung kami mikiran umat dan junjunan manusia anu hidup pene di alam dunia sanajan kamari datang na bulan Rojab di mana di Isra jeung di Mi'raj kana junjunan hadirna hareupan urang menta na kadengena ku urang junjunan ka Gusti Allah. Nah, mane masih daek kene. Laksanakan kelakuan manusia. Datang Wangian, petingan disebut sahabat.
disitantukan ku Gusti Allah ke ibadah na manusia umat dan jujunan tapi kaji gerok kami ku Gusti Allah Jibril alaihissalam teang kakasih aing budak dan kakasih aing tuntun ku ajen sabab ia pentingan bulan Saban pertengahan anak ayah tugas di aing cek Gusti Allah diangkat tuntun kekasih aing Jibril bawa ku anjen di mana disadiakeun anak tempatna tah di dinya di tempat genana ku kami di bere tempatna kanyahona ka anjen Jibril salam di mana waktuna tengah peuting waktuna jempling waktuna sepi naon kahayang kekasih aing dina petingan ayeuna geus datang takdir ieu bulan-bulanna kekasih aing dina pertengahan peuting menta sok aing pasti bakal dituruh ku aing cik dihujang kenana digugah kenana ku kami junjunan ya Rasul gugah anjir anjir menang ulemat di Gusti Allah gugah anjir junjunan gugah ya Rasul dina ajrihna kami ngagugah ken junjunan Ustaz tewani kami secara kasar dina ngagugah kenana kami wanti-wanti dina ngagugah kenana bilih menang benduk di matana di arti mana kami menang benduk di Gusti Allah alhamdulillah dugika gugah na junjunan Jibril saya naon anjing ngagugah kenana kami ya Rasul anjing menang warung ku Gusti Allah ugah ya Rasulullah ngiring sang kami alhamdulillah dituntun aku kami junjunan tepi nakabaki di mana di tempat eta hiji makam para sahabat jelma anu saleh salat anjeun junjunan cuunkan ku anjin naon kahayang anjin naon anu bakal digambarkan ku Gusti Allah ka anjin iya pentak ke anjin sahab gambaran anak naon anu bakal katari mana panuhun anjin di Gusti Allah anu katinggal aku kami tina sujudna jungjunan nuhun kenana kugus ka Gusti Allah diberi gambaran ku Gusti Allah geus apal anjeun gambaran anak geprak langit mararuka gambaran umatna tina nangtungna tina rukuna tina sujudna tina nangisna tina ngadoana tina maca Al-Qur'ana gersaha jeun gambaranana anu ibadah dina peutingan ayeuna kabeneran pertengahan geus Saban geus semua benar kusuleuna rakapi artinana urang geus dibersihkeun ku Gusti Allah sakabeh dosana amin lain saukur anu leutik gumpul kenaon Gusti Allah ngagerona ka kami moal beunang ku seuneuna neraka pi artina awak urang geus bersih suci moal katempelan ku seuneuna pi artina urang bersih tina dosa suci awak urang tah ayeuna awak urang geus aya tina kaayaan suci are kumaha katarima na ku urang nah urang are dikotoran deui manusia urang boga pikiran manusia katempelan ku salah jeung bener tapi ditekankeun ku urang mun bisa ulah nyeun kasalahan deui. Jauhkeun anu gede. Jauhkeun dosa leutik. Sabab ieu anu meunang
Tugas kami di Gusti Allah di orang ngabuka kejunjungan ieu hasil terparane. Kejunjungan oge anu katinggalan ku kami mah masih keneh eleh ku makhluk anu liar salian ti manusia. Sakit tu Allah balik tu nganana maruk anulian saya lihat di manusia jin sabangsa jin angin cai gunung sana hayak minta pangapura ke Gusti Allah sabab naon bisi tekarim dekatarima tina ibadah jikirna solawatna istighfarna tasbihna. Tapi urang anu diistimewakeun anak Gusti Allah geus boga tempat dua neraka jeung surga. Nah, urang hayang ditebuskan neraka anu Gusti Allah manusia. Alhamdulillah. Bagagom hate maneh cing pikiran maneh teh menta ka Gusti Allah tina peutingan ayeuna. Celaka manusia. Urang masih keneh kauntungan neunteupna di urang. Urang masih meunang kabagjaan beunang bijak. Naon anu geus diturunkeun utusan di Gusti Allah malaikat atid alaih salam bikin ngapain berke tina tulisan urang anu goreng alhamdulillah tina kasolehan jungjunan tina kasayaan jungjunan urang didoakan tapi kadusukna malaikat atid alaih salam ngangunkan urang dibersihkan dosa sabab Inggris jadi janji di Gusti Allah bermarane salah kumanusia. Ngahirup benar-benar yang penting ku jalan ibadah mua benang kusini neraka. Naon sababna tadi malaikat atin geus nepikeun kana catatan urang anu goreng bisa wajah nangis tugas nanti malaikat atin alaihissalam anu luliskin kana amarat urang anu goreng geus nepikeun ka Gusti Allah tapi jalan urang cana waka disimpan ku Gusti Allah. Hayang beja heula tapi na ka urang alhamdulillah tapi beja na ka urang. Ku jalana ibadah urang di tengah peuting. Tapi ka dipersikeunana catatan anu goreng manusia. Kade pikiran ku kayupan maneh. Ulah pake datangna istiqti kami. Nampok karena kehidupan marane mesti bersihan dosa marane ku Gusti Allah tapi kehidupan marane masih agak kena jadi kesalahan manusia. Mudah-mudahan dina hasilna ibadah urang dina wengian isbu sabat urang sendiri yung kendela yang saukur di alam dunia didatangan aku kami didatangan aku junjunan didatangan para kakasih Gusti Allah urang sendiri yung kendela Gusti Allah di akhirat na Gusti Allah kami Gusti Allah tempat urang hayang na tempat anu bahagia pasti bakal kap amih urang amin urang babar manjeng kami junjunan naon sabab na kami kesemoga sifat sombong kami bakal sasarangan jeng anjen. Kami geus dijadikeun ku Gusti Allah ahli na surga na Gusti Allah. Sabab kami anu diciptakeunna ku Gusti Allah teu nyieun kasalahan, ibadah jeung ibadah, ibadah jeung ibadah ka Gusti Allah. Tuturkeun ku kahirupan maneh hirupna di alam dunya, tuturkeun ku jalana kahirupan maraneh di alam dunya, tapi geus selawat anjeun ka Gusti Allah Maha Bana ka junjungan si loba ulah dieureunan cikirna naon paritana sindil laksanakeun sindi turut ku kahirupan maneh ieu anu bakal manggih jalan ka beujeuan anu sabenerna manusia. Dan Gusti kami sakieu. Alhamdulillah setiap junjungan hadir pasti jadi kami bakal hadir hareupna. Alhamdulillah. Bayangna meunang panjaret ti kitu kami sabab kami mah heuras. Alhamdulillah. Geus saten ka junjungan. Nampa umatna kami ijin. Omong anu ngalakukeun kasalahan. Alhamdulillah.
ampura baik kami. Ya, alhamdulillah, ya, mudah-mudahan tina hadirna kami, hadirna junjunan di tepi kenana pemalaikat atid alaihissalam tina kasalan dugika dibersihkan. Mudah-mudahan kehidupan urang salawasna sing mencak kana jalan anun teu salah jalan kehidupan Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.